Anak aing. Ada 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 ada. Dia Cing urang ngobrol gitu. Mang Henar datang ka dieu rek mere rana. Wah, Abah. Alai si Abah rek mere rana daek teu? Daek Kop lah kop Sultan bebas. Bebas Sultan. Sia mah. Sia mah. Sia mah loba cerita goblok. Loba lalana goblok. Di mana? Mana? Di mana? Cek si Abah, cek si Abah men, cek si Abah menta hiji, mere moal. Cek si Abah, rek mere moal. Mana aja meh? Meh? Aing Jeung si Abah mau kana beca tarik. Iya mah. Loba cerita goblok. Rek ieu ka si Abah moal. Ayo. Si Abah kana beca, si Abah ti tukang. Nah si Abah geus sepi dia kolot. Hip. Main motor mana mah? Aya kalau motor mah rek nu gigina dua rek gigina tilu. Mun mau gigian mah ewe. Rek gigi dua eta. Tuh, si Abah. Iya mah. Obat cerita goblok. Ka bogoh teh saha cek si Abah tadi. Si Abah nanyakeun Mang Adeng ka mana? Keluar cing. Ka bogoh Mang Adeng. Cemanah lain cenah kitu da sok di Cemanah wae ayeuna mah. Ka Bandung meh. Mai. Ka mana adengna? Ka Bandung numpak angkot bae. Ka Bandung numpak angkot. Nya. Motor diborong. Mun ka mana? Ka mana? Ka Bandung. Oh, mandi mah. Mandi kita mandi lah tuh make kasep. Make kasep teh siga kitu beungeut pakusut kitu atau beungeut. Cek mah caleka. Iya mah. Iya mah. Loba cerita goblok. Jajan wae sih Dede. Asusna. Ditinggalkeun ku Pak RT teh proyek geus beres acan. Si Abah ayeuna ngamek kan ngatirkeun duit. Proyek can beres. Pangalamun we. Sultan lain deket acan. Motor mah. Aya nu Pak RT motor hiji. Meng motor mah meuli dua mah. Motor naon, motor naon? Anu ka Bandung. Motor naon? Motor naon? Supapit. Ya mah. Kaos aing sobek. Bae bewek nih mah. Bae. Si Abah, wani ka si Abah teu? Anjing. Anjing. Geuy. Bae enak geuleuh. Naon nu enak teh? Ayo anter jaga. Ka mana deui? Tah tah tah. Tuh muka. Tah tah. Itu Rana datang. Rana. Rana anakna dua, kan hanjakal palangkakanna badag. Karasa. Bae palangkakanna badag mah nya. Heeh. Nah nya namleg. Mantap kieu pote. Pote. Heeh, sok. Eta bodog di baju eta cucuna nolol. Pote kieu pote. Eta cucuna nolol. Tong diperkosa Pak RT teh era. Si anjing perkosa oh. Heeh. Tong diperkosa Pak RT era. Keur mah Pak RT gitu buka kaos gitu. Yali. Bogoh teh ka Pak RT. Anjing pakai itu. Cium atuh. Ya ki apa? Bieu. Bete ya. Atuh rek nenen nya. Pokoknya. Rek nenen. Iya atuh. Iya tinggal. Bete. Iya. Bete. Ngopi, ngopi ngerokok. Tadina si Abah bogoheun ke Pak RT susuna kita loh. Mai. Iya. Aneh kan? Iya. Bae. Jeung si Abah. Mai. Hah? Iya, Pak RT. Heeh. Inung salahin ka mana? Jiun. Mama. Jiun. Tong teh kita ini daunan. Aya naon? Nyamanya. Aya orok. Deblo, deblo, mina deblo. Ya namina beledus. Beledus. Ya, ieu tahi. Saya itu karena si Abah naon? Iya, Abah. Abah naon teh? Senior. Nya tepas. Heeh, ngaranna saha? Nya tepat, nya tepat bangkok ke sia teh. Ngaranna saha? Ada si anjing we. Saha nenek lah. Ngaran cekas. Nggak eh. Yang minum mah. Iya. Enggak, anggarannya. Hah? Ngopi. Lain susu atau make es dingin, make UU. Eh si Ulta. Kopi, udut, jarum coklat, heeh, enak. Sangsu. Saya Samsu. Ayo ngomong ke sangse, geus cangset. Nginum lah nginum goodbye, goodbye. Nya, eta goodbye ya. Pak RT pakai celana aja si gendut. Wes si gendut. Aya awewe dak Anjir, ditembak, ngeunah. Ditembak. Si anjing ah, geus anjing ah. Geus ngewe ge. Eh, naonna teh? Sensor teh. Amen cau mah. Moy. Orang cau. Ceramah. Oh, ceramah. Sok, sok. Moy mana? Sok. Nyetrum. Sok. Ruksak berarti. Ruksak. Sok. 1 2. Oh, aduh. 3. Oh, utah. Rusak. Ah. Entong simpan-simpan entong dikit-gitu. Oh, iya kena mah yang sama mah. Rusak sada eta. Eta di sada eta. Iya kena. Cing, jadi ku Pak RT atuh. Tuh. 2, 3. Oh, Sok. Ya, aku ya ceramah na. Ceramah na ku eta geura sok. Buru. Tunakeun eta. Ayo urang ka Bandung. Dan waramis mah tara hasil. 1 2 3 si Abah. Sok geuat. Tong kitukeun eta ruksak. Ruksak atuh eueuh Iya mah. Loba carita goblok. Nah. Bogor. Bata cuman eta. Geus. Oh, entar. Hayang pikok nah. Main ceramah nih. Rek ceramah rek mandi heula. Ceramah. Mandi heula, mandi heula, mandi heula, mandi heula. Mandi heula. Pan ini ayeuna diaturkeun ku Pak RT ka Cibintinu ayeuna teh. Heuh. Heeh, Cibintinu heuh, sini cium. Heuh. Cibintu eh eh. Eh. Nenek. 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 Inung serai kawan. Jiun, mah weh jiun. Udin jiun. Tong teh teh naonan. Aya saha? Aya orok. Orok saha? Bayi. Lain orok bayi. Mana? Bah oyot tuh orok mah. Oke? Oke. Oh, mari kita pilih. Iya. Ka Cibintu teh rek neang ieu. Bibi sama. Mampek. Sugan teh rek neang Mang Uko, ada Mang Uko mah di dieu. Ingkluk ingkluk gitu. Ayo mana lah. Heeh, sok Ya mandi heula atuh lah. Mandi heula make Mandi heula kasep. ngarah teh kusut kitu eta beungeut teh kusut kitu. Oh, euy. Geuleuh. Batur mah kitu eh aya mah. Di mana bieu teh? Eh, Sultan di mana bieu? Teh irung. Tiga Prabu nya. Tiga Prabu yang engang dia. Mah ngopi mah samina mah. Saha? Nu mana? Iya. Kodenya. Samina ieu. Mana? Iya. Bapak Henang. Si Abah Henar. Iya, goblok naonan. Oh, si Abah Henar. Geus gandeng ah. Oh, bae gandeng oge. Eh, si Sultan kopi saha we nu diinum deh. Aing berarti ulin beungeut ieu mah. Bata kieu inum saha we teh. Maewe. Mama. Maewe. Teh. Maewe. Maewe. Iya mah. Mantap. Bata teman Ngus. Ngus kamari. Teman. Nanaonan eta. Emang di Nanaonan bieu. Mancek. Naon gitu teh. Nenen. Rek nenen heuh. Eh iya neng neng. Mau bawa anjing kamu. Gawat neng neng. Erek. Pasah. Nih, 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 nih. Ke Bandung? Ayo mana mah? Gitu ya. Ayo. Di mana? Ya di bumi na. Pan ayeuna mah rek jeung si Asep ka ditu jeung si Adeden kabeh ka ditu jeung keluarga. Sia mah ini. Rek numpak naon keretek? Numpak mobilnya. Mau keretek geus dipesen tadi. Kana Grab, Grab keretek kana. Nenek jang. Pak RT gering. Pak RT gering teh. Hah? Jiun. Gering Pak RT hayang kawin. Hayang kawin jeung Rana. Sanang heo. Si Pia. Lain. Penting penting Rana. Buka. Mah si Pia mana mah? Jauh. Toyong pohon mau bau. Naon? Si Pia. Naon? Si eta. Sareng heo. Kabogosan? Mang ada. Alah. Mana cing? Hah? Jauh. YouTube. Mah, baik. Nenen. Ini baca ku. Geura mandi heula. Ka Urang ka Pia. Ka Pia. Milu. Urang ngajemput. Panggil. Mang ka imang ka Bandung. Tuh mandi lah, tuh mandi lah. Mandi heula nya. Urang ngajemput. Erek. Ah, rek erek ya. Rek mandi heula Pak RT sarua, merek milu. Hah? Rek milu, si Abah ge rek milu. Mandi heula atuh, mandi heula. Naon? Oh. Neng ieu yang jauh pinikian. Mandi heula. Jeung ka ditu atuh jeung. Mandi heula nya. Di bumi heula, di bumi. Mandi heula nya. Ayo, mandi heula.